Ke masjid, maghrib, sore. Bapak nanti init-init. Mulai leungit wibawa bapak. Anak mulai ngalawan. Kumaha cek anakna? Bapak ge tara ka masjid. Heuh nya. Namanya sadar. Nyai ngos. Tere mah. Tapi indung dan nitah ngaji lainnya ke Al-Quran ya ke remote ke cecengiran sorangan. Beda jeung baheula bapak yang kedap deui magrib samping mana? Kamar Pak. Cenah ka dieu? Kopiahna? Ieu Pak. Bajuna nu rapi? Ieu baju kokona. Hayo wudu ti dieu. Bapak hayang ningali. Ka mana sih Pak? Urang ka masjid magrib. Lami kene Pak ti ayeuna urang berangkat jeung bapak. Bapak geus siap pake samping ieu. Eta tuturus ngaranna alus. Bapak lain nita hungkul tapi pinter nyontoan. Yuk jeung bapak urang berangkat ke masjid. Hebat kalau gitu boga wibawa. Nyai ngaos pre mah dipakiaina dipakiai pre di imah teu pre. Mungkin mana? Di kamar. Quran aya di kamar. Hayo berjamaah jeung mah magrib di tengah imah aparkeun sajadahna. Geura wudu engal-engal. Quran siapkeun. Naon sih mah? Urang ngaos tos magrib. Itu ngapalkeun. Nyai bisi hilap tajwid jeung mahrajna. Di Bandungan ke emak. Urang ngaji nepi ka Isya. Beres salat Isya, heuh nyai nyetel TV ek nonton sinetron. Heuh bae. Urang ibadah heula jeung mah ayeuna. Sae ibu ka putra kitu? Ibu kitu teu? Teu. Eta masalahna mah. Kabudak manitah ngaji indungna mah nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener Pak mun disamper pangajian alesan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge ejeung tihang berarti duaan untung ya tihang hiji makana wayahna lamun di anu nyeun masjid bejaan panitiana aya namanya nyeun masjid kudu baloba-loba nyeun tihang di jero ame katinggalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh urang kali saroleh hayang indung bapana kudu soleh ti heul eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh ti heula pikeun anak da budak mah kos kacang Pak ai kacang kumaha tuturus apal tuturus pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak mah kos kacang kumaha tuturusan kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh tugas bapak ngalalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah baralating sok loba orai genep bulan sakali sunat koret yang bisa disimsok bae guys ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapak nangis make samping nyai ngaos indung nangis nyekel Quran kudu nakit itu sing mampu orang jadi soleh contoh bikin anak-anak orang Pak Bu sadayana amin ya Allah ya Rabban berarti gebiar Muharram kita di ayat ini tuh gebiar nama perayaan kieu nama bina haji tapi mahmudah ieu mah naon mahmudah teh sari Imam Syafi'i kullu ma hadisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran tidak bertentangan dengan hadis itu disebut bid'ah terpuji. Muharaman mulu dan rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan eusina mah ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad jujur gebiar Muharram teh jauh tina tahun Hijriyah diambil dari hijrah siapa manusia satu-satunya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad paninya teh usulan Sayyidina Ali tahun Islam Hijriyah teh ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri kemana-mana nyian persahabatan jeung luar negeri orang luar negeri ke mikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna naon sababna isin Umar bin Khattab can boga identitas tahun
sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun, aya nu make tahun Qibti, tahun miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balasan surat ngancan boga ciri tahun. Usul Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam. Cek Umar bin Khattab, kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang. Kempelkeun sahabat sadana urang musyawarah, nanaon ge kudu dimusyawarahkeun. Aya nu usul tos we etang tina kelahiran Nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima. Aya dina usul geus we etang tina wafat Nabi, dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima. Geus etang taun urang tina Isra Mi'raj Nabi, dimusyawarahkeun teu mufakat. Akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan, geus teu kudu riweuh. Ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros nama ke janak tina hijrah ya Ali. Hijrah momentum penting pikeun Islam. Hakikat Allah nu ngaberangkatkeun, nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah. Tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi, Islam semakin nyebar ke mana-mana. Bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan, bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia, nyampe ke kampung urang. Hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sehingga orang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangnya Islam kemana-mana. Maka kita kasih nama dengan tahun Hijriyah supaya ingat karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan jasa Nabi urang bau karena Islam teh lamun taya perjuangan hijrah Nabi, Islam moal nyampe ka urang leres. Moalnya wudu acan, moalnya halal haram, moal apal ka Allah ka Rasulna, moal aya iman, moal hakikatna Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana. Tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur euy, bari sataun sakali ge gebiarkeun ieu hijrahna, ulah pintar ngadaharan jasa batur wae. Leres makana lengkah ibu bapak saudara para santri para pemuda sing jadi jasa jadi amal soleh sampereun tabungan di poe kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sajan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad SAW bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda wa 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyidda wa 'alal kuffar. Tapi dibalik itu ruhama bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan. Sok saja di Madinah tetanggana aya orang Yahudi, aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nuntut hiji-hiji darah ratang ka Kangjeng Nabi hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun saya perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kejadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwah. Tokoh Quraisy dararatang cek Abu Jahal, kaula ngondang anjeun rek menta pendapat kumaha carana ngeureunnan dakwah Muhammad. Aya nu ngacung, kaula kumaha tangkap Muhammad ayeuna teh keneh ka imahna. Terus asupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal, bagus sih usulan. Ketika rek diterima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung teu satuju ngadadah kita aki-aki semangat. Sae ta aki-aki? Iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cek Abu Jahal, aya naon bah make teu setuju? Pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ditangkap terus diasupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum dengan harapan maut kalaparan di penjara. Kabeh nyararaho, nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar, teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cek Abu Jahal, bener oge ya aki-aki. Gagal berarti lamun kitu. Saden usul, kaula kumaha tangkap Muhammad ka mana? Talian kana tonggong kuda, anterkeun ka leuweung, tinggalkeun. Engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cek Abu Jahal, cocok.
ketika diterima eta aki-aki ngacung deui teu satuju ya aki-aki deui bae kunaon tah pikir ku sararea lamun Muhammad ada ditangkap kalian kana tonggong kuda diantarkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang di dahar satu hewan leuheung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan kadinya kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung tangih jeung Muhammad ditulungan Muhammad salamet Muhammad bisa balik nyerang ka urang cek Abu Jahal cerdas deui aki-aki geus abah boga pendapat teu cek eta aki-aki geus tong hese kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang serang ke peuting kepung bunuh langsung mun daraekeun bah pemudana pasti daekeun naon sababna iming-iming saembarakeun sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta berhasil moal pasti naon sababna pemuda urang moal mikir sandrek dibunuh tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta cek Abu Jahal cerdas aki-aki kaulah 10 onta kaulah nyumbang 10 menang 100 pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran penting ngabring ngepuh bumi ke Rasulullah dikepung di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya Allah ngutus malaikat ya malaikat idhab ila Muhammad malaikat kaulah sabar Muhammad keluarkan Jibril lungsur cek Rasul ayeuna Jibril kalau diutus ngawal salira ayeuna keluar ti bumi pemuda Quraisy Mekah rek kepung anjeun geus marawa pedang Jibril kaulah jeung Ali ajak kantong ulah tinggalkeun bae sorangan di dieu seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta cek Rasul kau rek pamit heula mangga Rasul mayun ka Sayyidina Ali ya Ali kamar kaula isian bade naon Gusti kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna pemuda Quraisy Mekah bawa pedang rek ngabunuh kaula ayeuna keneh di dieu ngan anjeun moal diajakan siap anjeun mayunan di dieu sorangan kumaha cek Sayyidina Ali siap Gusti justru abdi hariwang ku Gusti lamun Gusti cilaka wengi ieu saha nu rek neruskeun ieu perjuangan Islam tong khawatir ku Ali ya Rasulullah kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah yakin ya Rasulullah tenang ya Rasulullah nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah ya hebatnya Sayyidina Ali la fata illa aliya wala syaifa illa zulfikar wala syaifa illa zulfikar tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfikar siap mati membela ulama santri kayak gitu mengawal guru kudu diharap gigir ditukang ngawal berkat ulah dijingjing ku guru santri nu ngajingjing ngawal kiai ceramah mapai galengan sawah di lemur santri we hebat ngajingjing berkat dus opat biasanya atas opat eta teh biasana aing salah wae ngomongnya preman diharap megar hei kardus preman hayang kardus santri maju kiai mundur abdi nu mayunan hebat santri gaganti Sayyidina Ali ngomong ke preman coba-coba ente Noel guru saya maaf nu ngabales saya nu Noel ente guru gelut urang silet Noel bae mal jadi sebel deh ya malain ngawal kiai ceramah dipegat ku preman kabur santrina teh heula mau kardus mau berkat kiai ditinggalkeun di galengan sawah cek babaturan eta si santri itu kiai tinggalkeun bae lah diperkosa ge gae kiai digulung na galengan sawah begitu balik ke kobong Masya Allah kardusnya sebalatak bakakak tinggal tulang eta santri goblok nu kitu ngaran amit-amit maka Rasulullah barangkali Ali kamar kaula tempatan ku anjeun sok anjeun sare di tempat tidur kaula ieu titip sorban kaula ieu Rasul masihkeun sorban warna hejo na ka Sayyidina Ali pake simbut ku anjeun sok anjeun gerak ka kamar Sayyidina Ali masuk kamar diselimut ku sorban hijaunya Rasulullah Rasul di tengah rumah ngobrol jeung Jibril saur Jibril siap Gusti keluar mangga ngan ulah waka dibuka panto ya Rasulullah kunaon gitu nyanak heula taneuh sakeupulan pandangan Rasul nyanak taneuh di mana eta taneuh di ruangan tamu Rasulullah dalam rumah Rasulullah ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik marmer granit bukan tapi taneuh ngebul diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan menurut satu riwayat kata Jibril bacakan surah Yasin maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun
beres dirinya dialungkan tanah keluar, datang angin kena eta tanah ke pemuda Quraisy Mekah luar ngadadak kasirep sing galoler, bahkan anu jare di patung. Malaikat Jibril buka ya Rasulullah panto tos aman, dibuka panto Rasul kaget, Jibril ieu loba nu ngagaloler saha? Pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun. Kunaon ieu Jibril? Disirep karunya Jibril cageurkeun deui. Masya Allah, karunya Rasulullah kajelema nu dolim teu walakaya karunya kumuliana akhlak Nabi mun sasepu barok mah kitu geus ngagaloler. Nah cokel irungna hiji-hiji kawalati ai. Ayo sia aya nu kitu aya. Mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta nu dolim cilaka kumaha ceuk urang? Tuh kan? Teu kudu dititah puas. Bahkan anu ngawuduk segala rupa. Baca naon ngawuduk syukuran naon biasalah, alhamdulillah tatangga tidak gor. Anu kitu. Saur Jibril mungkin ke darah ramang deui Gusti, ayo cepat jalan. Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur, aya gua Sur lebat dua nana sareng Abu Bakar Siddiq. Allah diri ngabuktikan balasan tipu daya orang Quraisy Mekah dibalas ku tipu daya Allah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu gua Sur dengan sarang laba-laba. Allah ngutus burung merpati nyarieun sayang dina panto gua Sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet atuh rek lewat mana. Dicagerkeun deui pemuda Quraisy Mekah, ditakdirkeun ku Allah calalager sing korejat ngagerebeg ka jero imah anu ngagoler keur sare begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejat. Dan pemuda Quraisy Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang, urang rempugan wae, urang talian. Henteu dibunuh Sayyidina Ali, disiksa, ditalian dina hiji tiang di tempat kamar tidur Rasulullah SAW. Sabab pemuda Quraisy Mekah rek ngudak Rasul sieun kabur jauh teuing. Nyampe na ka Jabal Sur, cek Abu Jahal masalah ya di gua ieu ya nyumputna. Cek pemuda Quraisy Mekah pikir rek asup jalan mana, itu lawang geus katutup ku ramat lancah, berarti can aya jelema ka dieu can aya. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet, Gusti pemuda Quraisy Mekah aya di lawang gua kumaha? Saur Rasulullah na riwayat Abu Bakar Siddiq ieu pancang bulan di luar, sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding guha. Bisi nararo ngintip ti luar, tutupan liang gua ku batu, ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu. Beres Abu Bakar, beres sadayana katutup, sok calik deui. Abu Bakar Siddiq calik nyarone kana dinding guha. Di payunan dinding guha anu dipayunan ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali, disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan ti luar. Ku sabab ngaraos deket ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana, ternyata orai eta. Panon orai, geclok macok, hampir teriak nahan rasa sakit. Rasul kaget, aya naon Abu Bakar? Orai Gusti, painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan panon orai. Ieu dampal sampean abdi bareu. Diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq, ditingali bekas patukan ular lalu diludahi oleh Rasulullah. Corok diusapkeun, maka eta si perah orai kaluar sadayana damang deui. Perah orai eleh ku ludah Rasulullah SAW. Mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduk. Tidinya mimitina. Ya iyalah, sembarangan kiainya ka gelas. Ayat ini tuh. Pan sok aya nu kitu ayanya. Ye, naon pun anak biaya we seep 10 juta ngan canda mangkene. Terus ka dia atuh nyunkeun berkah doana sugana dijabah abdi nyanak cai dina aqua. Gede. Sangarana Udin. Bin Jai. Ilah wajah syadi. Udin bin Jai. Allah masya Syifa'an hakka. Wajah syadi. Udin bin Jai. Ya Syafi'ul Amr. Atuh kudu ancang-ancang pan aing praktek. Cek Kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun
nuhun Kiai sing diijabah putra abdi sing enggal sehat amin Kiai bade pamit abdi mangga ieu mah ala kadar bae Kiai lah kanggo mese rokok ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh tadi atuh saya mah balik Kiai asup ka kamar dibuka eta amplop 3.500 Kiai langsung ngageledak pingsan jeung Kiai nya hoki mah jeung reuhakna pelecehan eta merkosa ustad ya Allah ulah gitu cek pemuda mujahal di luar gas berarti lain di dia orang tinggalkan bae ieu gua hasur begitu jalan ieu pemuda ternyata aya suara cecak di sana cek pemuda Quraisy Mekah cecing aya naon cacak di mana jero gua hubunganana lamun aya cacak di jero ruangan berarti aya penghuni eta atuh asa deui penghuni saha asupna ti mana itu ramat lancah geus nutup kitu jang meyakin kapanasaranan nyokot batu babet lamun aya jelemaan berarti ngaguak eta jelema dilempar itu pintu gua set kena ke dahi Rasulullah SAW sampai berdarah dahi Rasulullah menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya takut keluar suara Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar ngahajar ditahan ke Rasulullah Gusti geus keterlaluan ieu jelema kumaha Rasulullah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun mantak itu gitu nyahoan Abu Bakar Siddiq kan antep cek pemuda Quraisy Mekah wah sasaha buktina eueuh nu ngaguak begitu sejauh saur Rasul hei Abu Bakar Siddiq naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabet gua ka jero aya cak-cak Gusti di mana eta na atap gua paehan di paehan ku Abu Bakar Siddiq dirinya meureunna tah sunat maehan cak-cak urang baheula ku indung ku kolot nya ai malam Jumaah mawa karet asup ka kamar ngejepretan malam Jumaah sunat maehan cak-cak sabab eta malam Jumaah ke di kamar rek aya penghuni nah non ya kudu aya riwayatna sia teh apakeun santri sia lumayan eta 3 hari 3 malam Rasulullah di Jabal Sur dikiriman tuangan leuteun ku saha ku putri Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah mana jang urang naon hijrah simpelkeun bae tegas peuting teuing tunggu jam 12:30 hiji hijrah jang urang minal kasli ila juhdi tina kedul jadi rajin nu kadua minal bakhli ila sahyi tina pelit jadi berehan naon deui minal jahli ilal ilmi tina bodoh jadi boga ilmu khusus karai resim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren hoyong manfaat ilmu hoyong ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kanu jadi guru maafnya sakumaluhurna ilmu anjeun masantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang aya di imah lamun goreng akhlak kanu jadi guru maaf moal aya manfaatna eta ilmu sabab keterangan al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu sing alus akhlak kanu jadi guru kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar santri baheula loba nu jadi kiai masyhur sabab pinter ngajaga akhlak pinter ngabeuli hate guru Kiai kapungkur sawah nalega teh nyaho macul ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri kiai baheula loba kebonna teh nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren cau ararasak ceuk kiai di mana jang ieu cau pangirim saha ama ti kebon ama ku abdi dipelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru kiai baheula kulahna loba teh nyahoan aya lauk beak wae depan sero na di kobong kira ada curiga ya mantan komandan sero di dia ya punten mantan sero punten tapi ridho eta guru ridho nah sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat tingkat tebihan hayang digerok ku guru jang bager ceng bager kasep ka dieu mohon ama henteu kerari we henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa kumahan nya pang bersihankeun pangumahankeun pangrapikeun di dapur mangga ama hayang dititah santri baheula mah beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil ti jero imah keluar aya apa
sing grabeg kalalabuh asup kana bedug nu nyelap kana kohkol santri tolol nu gitu nyet amit jaga akhlak guru ninggalang butuh tenaga mereka keluar urat beheung na gegerewekan aya santri teu di dinya tanu ngadenge malah nyumput teh kieu akang main game si goblok mah ih amit-amit ih aya santri nu kitu di dia aya teu teh ayanya alhamdulillah teh aya nu ngaku teh aya nu ngaku terakhir sok sadayana pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat derajatna ku Allah baheula aya pasantren santrina 30 nu 28 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicaram eta santri nu hiji geus ngelek kita bere ka majelis cek ama ajengan ka mana ajang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seusehan baju ama nurut eta si santri init ka kobong nunda kitab terus berangkat ke imah ajengan mumpul acuk ajengan nu kalalotor seksi nyeuseun manehna batur ngaji manehna gusrak we dikulah kan eta kulah panyeusehan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseuh unggal poe kitu dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 28 di jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangneangankeun manuk kaleuweung santrinya ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus menang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha kartos ama ayo berangkat ayeuna ka leuweung ngabring nu 28 ka leuweung si santri ngur nyeuseum gura-giru beres nyeuseum susuhan dipoe-poekeun nyamper ka majelis talim ka ajengan nyamperkeun aya naon santri ama ari abdi teu dipiwaran ka leuweung maneh mah capek geus nyeuseum henteu ama teu capek bener henteu abdi ge hayang atuh ka leuweung milarian manuk nyaho tugasna pencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha storkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit susul barudak buru-buru ya si tuang nyeuseum buruk ka leuweung singkat cerita 28 geus datang ka jingjing manuk pararaeh getihan cek ajengan di mana mencitna naluhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi naik kana tatangkalan ningali ka harap teh sasaha pencit buru-buru lulus ya di mana di jero guha ama aya guha di ditu manuk nangis benang canak ka guha pencit ku abdi teh sasaha ama lulus ya di mana hanapeun rungun awi ama ieu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya kaharti ku akal tojol tukang nyeuseum mah manuk hirup keneh pan diseung-seurikeun ku babaturanana cek ajengan eta Quran monok dari pencit teu bisa mencit biasa mah atuh kudu dari pencit sieun kunaon sieun kanyahoan naik kana tatangkalan baru dak bisaeun ama abdi gentos kadinya kan teu jadi kaguha aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna hanapeun nukun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna naon sababna pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk atuh pencit bae aya keneh nu nyahoan ama ka mana aya lumpat abdi nyahoan wae saha Allah ningalikeun wae ama cek ajengan geuning sia nu lulus mah sok sanajan tari tukang nyeuseum eta si santri pangkatna tapi ma'rifat geus kana ihsan anta budallah ka annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah tapi ingat anjeun moal mampu ningali ka Allah ngan Allah tetep ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan ma'rifat bil af'al bil ma'rifat bil dzat lain ningali zatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek dinu sepi dinu cang dinu rame hatena tetep ngait Allah terus ningalikeun subhanallah cek ajengan maneh nu lulus mah geuning sok nyeuseum deui biasa nyeuseum deui bae caritana ajengan rek ka Mekah naik kapal laut baheula naik kapal laut 8 bulan deui ya cek ajengan jang ayeuna pre heula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun menta doa ka indung bapa maneh ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik budak santri tukang nyeuseum dikulah ceurik ngan memeh libur ama rek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir si tukang nyeuseum salah denge bari nyeuseum oh
eta jang mentas tuh berkuntul si Arungul ini gawir buntutna ngacir salah denge. Singkat cerita bubar santri balalik kalemurna begitu geus saminggu pere balalik dari santri ka Kobong hayang panggih jeung ajengan noret ka Mekah barang datang ka Kobong ka sampak ibu ajengan nyalira keur nangis cek santri ibu ama di mana jang abang geus berangkat tadi subuh ka Palabuhan ngagaur santri kabeh cerik sabab teu sempet nyepeng nyium pandangan ajengan teu sempet neuteup wajah guru teu sempet didoakeun heula ku guru cek ibu ajengan jang ka majelis wae ulah careurik di dia doakeun ama sing panjang umur nya pan 8 sasih moal penakeun bae kumaha tuh da geus dipercepat pemberangkatan anak nu 29 maka majelis tapi si tukang nyese tipe cinta na ka guru lain deui beda kualitas cinta ka guru si tukang nyese bebeja ka ibu ajengan ibu abdi babade nyusul ka Palabuhan sugane ka Palaut nu gaga berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat aik naon kitu santri abdi mah hoyong nyium heula pandangan ama hoyong didoakeun heula ku ama hoyong neuteub heula wajah ama sugan we ka teuteub heula wajah ama ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong ama di Mekah setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama cek ibu ajengan bari nangis nah ku mulia-mulia ting maneh susul jeung ka Palabuhan sugan ka udag lumpat si santri ka Palabuhan nyampe ka Palabuhan aya pengaman Palabuhan Pak kapal laut nu berangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna Pak itu di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tuh laut tuh kapal laut tuh jauh ceurik si tukang nyeuseuk kunaon kitu jang pun guru ka Mekah kan abdi teh acan penak heula abdi hoyong nyium tanganna heula hoyong didoakeun geus kumaha nyusulna atuh tong siawan mah ngojai si santri inget ya tukang nyeuseuk memeh pere ngadenge wirid jang mentas langsung ngadegetan sisi laut cek si santri tukang nyeuseuk bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi hoyong nyium heula pun guru Gusti tul berukuntul sing Arungul nagawir buntutna ngacir buak jeleng ka laut sapam pingsan oh disangkana meureunnan bunuh diri eta si santri loncat ka laut henteu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut lari sapam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepak deui santri si santri lompat hudang kapal laut 10 meter derek ke narek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat assalamualaikum si santri punten Pak waalaikumsalam ulah ngajagaan Pak abdi keur hudang kapal laut yalah iya jin apa malaikat ya jalmi tukang nyeuseuk santri ceuk eta hamba Allah jelema ku hebat-hebat ya ilmuna jelema bisa ngapak luhur lautan emang sih lompat mudah pun guru bade ibadah haji ngan abdi teh acan penak heula ulama eta teh ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyium heula pandanganna hayang didoakeun heula geus kitu mek balik deui ka Kobong teu sieun anjeun maot tilelep teu sabab cinta abdi ka guru macan naon eta dibere wiridan ku guru kupun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimat natul berkuntul sarungul nagabir buntutang ngacir ta eta ceuk hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu aya ge jang mentas mah la tutrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir aya ge eta hanteu ceuk guru ge tul berkuntul eta la tutrikul absor sok geura baca si santri maca karake la tudrik telep si santri tilelep dijingjing ku hamba Allah disalamatkeun nusia pake nusia beda kitab jeung aing geuning si santri tul berukuntul jelegedeg tuh nu abdi ieu cek hamba Allah ieu lain masalah tul berukuntul sapi sia ngamulyakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun hebat kacinta anjeun ka ulama tapi kan diangkat derajat anjeun ku Allah hebat saya assalamualaikum leungit atas si hamba Allah si santri lompat teh ngapiur gebelesat nepi kana tangga nu aya di luar kapal laut dicakal budak santri naik begitu asup ka jero kapal laut ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik. Ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah ama di mana tuh ama jabar ribuan celok di tengah ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu dianggon anu diseuseuh kamari ku manehna BHS anu geus bolong di dieu da urut rokok da ajenganna ahli hisab da tukang cek si santri ama ajengan keur tungkul di guabrug lahunana ku santri tukang nyeuseul rewas ajengan juring rewas nama aya tukang nyeuseul di jero kapal laut mantak disebut juring cek santri ama menit tega nyebut juring abdi murid ama tukang nyeuseul atuh lamun santrina juring guruna naon lain aing maneh aya di dieu barudak di mana di kobong arek naon ka dieu abdi teh hoyong penak jeung ama da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan abdi teh hayang nyium heula pandangan ama abdi hoyong neuteub heula wajah ama abdi hoyong didoakeun heula ku ama jauh-jauh ti darat ka dieu dianterkeun ku saha lumpat ama lumpat naon na luhur laut astagfirullah sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana aing ge can bisa eta boga ilmu di mana sih ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseul memeh libur ta ieu cenah di mana mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tuluy berkuntul sarungul da gawe mun teu kacir ajengan mikir lieur keke sia apa aing nu sesat asa can peneh wirid kitu aya gelak tudrikuhul absor eta duka atuh ama ngan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sarengpun guru ngambang na luhur lautan ngambang teu sieun maot ti leuleup henteu ama nah abdi yakin nah teh abdi bakal penak jeung ama hoyong nyium heula pandangan ama nangis ajengan nyurucud langsung cek ajengan nah ku mulia-mulia tenjang tapi karela narohkeun nyawa hayang panggih jeung ama pan 8 sasi moal penak jeung ama di Mekah abdi di pasantren berenang etos neuteub ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama jadi hayang naon hayang neuteub wajah ama ridho sok nengak tetep wajah ama ditutup si santri nyurucut cai mata guru na nyurucut cai mata cinta guru ka murid ka guru mahabbah hayang naon deui jang hayang nyium pandangan ama sok cium hayang naon deui hayang didoakeun ku ama sing manfaat hirup maneh jang umat amin ama tos reug-reug hate abdi ayeuna abdi bade uwi ka darat bade uwi deui ka pasantren ama sing sehat sing panjang yuswa assalamualaikum ketika si santri ngalawas teu bisa lempang leungeunna dicekal ku ajengan pageuh rek ka mana jang bade ka pasantren deui ulah baturan ama ka Mekah milu hajian jeung guru subhanallah diangkat derajatna ku Allah babaturan nama mewek we ngadu panjang-panjang leho di kobong hayang teu mangfaat ilmu jaga akhlak anu jadi guru yuk urang muliakeun guru urang doakeun setiap waktu amin sakitu urang cekap mudah-mudahan mangfaatna wa kun ahilil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan fala tubadili. Kalau banyak yang salah tolong islahkan, luruskan, bereskan. Tapi kalau ada benarnya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.